Mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini kami akan menceritakan wayang tentang Mahabharata. Hiji poe nalika keluarga Pandawa eleh dina paulinan gadu jeung keluarga Korawa. Korawa ngajak perang. Pandawa dina poe ka hiji perang, rombongan Pandawa jeung Korawa ngumpul di gurun. Di gurun Kusuretra anu lega dua pihak disayaga. Pasukan Korawa dipimpin ku Duryodana jeung Dursasana, sedangkan para Pandawa dipimpin ku Yudhistira salaku putra cikal keluarga Pandawa. Nalika dua pihak siap perang, tarompet ditiup tanda pimpinan perang Mahabharata. Ayo orang maju menyerang pasukan Pandawa. Paehan sakabeh pasukan anak. Pasukan Korawa maju tanpa mikir deui terus perang eta putus lantaran. Duryodana tuluy maju ke tengah perang tingkah panggih jeung Nakula. Kadieu si Nakula gelut jeung aing. Sementara eta Yudhistira indit ke tengah perang tanpa make wajah sarta mental kurban ti Ahina Bhisma. Sementara eta Arjuna mungkinan nembak panah ka pasukan Korawa sarta loba korban anu gugur ti kubah Korawa. Sementara eta Nakula sekarat serta dibawa kabur ke pasukan Pandawa mundur. Rasakeun eta Nakula. Aduh. Iya kakak. Terasa dewa sumping ngebantosan Nakula. Perang enta jentik sengit sarang seueur nyawa anu leungit. Dina dua sisi lajeng satewa nyandrap Nakula ka tempat anu leuwih aman jeung kudu dirawat kuat. Anjeun kedah dirawat kula sabab anjeun hampir maot tadi. Sumuhun. Sarta sanggih Yudhistira minta kurban ti Ahina. Anjeuna ngendang leutira deui. Sarta dimimiti make tombak ngajak perang. Teras Yudhistira nutukan Dursasana sareng ieu kajadian leutik seungit. Dursasana sakarat terasa bawa kabur Duryodana ke tempat anu aman supaya bisa diobatan. Salahkan atas jete diri kita tetap. Kalah siapa yang lehat awak kuat anu gede katena ngaku salah kiti anjing. Hahaha.
Tahan telah samudra, satrasna perang sengit dimangsung kalawan bima anu ngalawan seribu korawa. Aduh, capek dia gini-gini, kuduk dahar dengarnya. Perang eta loba-loba korban, salah sahijinanya eta Abimanyu anak-anak Arjuna. Taman akhir perang nyeta perang antara Bima yang Duryodana. Ayo gerak. Bima, siaya kalah air dengan air. Sakabeh tahta kerajaan bakal jadi milik air. Pengharap sia dasar saluman sia anu bakal pae dengan air. Rasakan ieu. Bima serta tentu Duryodana maut di lengan Bima. Pasukan Korawa memiliki mundur serta mengungsi di adegan yang empoy. Perang manehna geus murah serta sanggeus pasukan Korawa eleh. Pandawa babang hingga kerajaan Mahabharata serta hiji poe sanggeus eta Yudhistira diangkat jadi raja kurakyat Mahabharata. Thank you.